Baraya Kita. Baraya, Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda Garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah urang tiasa ditepang dangukeun deui sareng carpon. Urang teraskeun judul anu kamari kantos kapegat waktos, masih karangan Ki Digdon dina judul Curug Getih. Bagian kedua, wilujeng ngadangukeun. Dina kayaan kitu, bareng jengreupna poek mongkleng kana cangkengna aya anu noel. Ret, Amirah ngalieu ka tukang. Kebek, Amirah ruas anu lain lumayan. Aya lalaki papakean geus rarangsak, kumis jeung janggotna rabok teu kaurus. Buukna anu ngarumay panjang dibeungkeut ku kaen sacewir, bari pok eta lalaki nanya. Hei, rek nanahaon Nyai Dajang ka dieu? Sahajung di mana? Tita tadi kukuring ditinggalikan ayah jora kuku cuprakan hari sugan tecaru atau wasero anurek nyamperkan siap dikadek kere si beteng akang genik yemah istri gelis pokne bari semubungah pisan. Saha ari anjen ayah di tempat jelma atau wasiluman? Amirah maksa kenanya. Kuring jelma ngaran akang Barkas, hiji-hijina jelema anu salamet cina gempuran tangtara. Akang gegeduk gerombolan anu salamet teu kacerek lantaran boga panyumputan anu buni pisan. Ari Nyai rek ka mana? Rek nanahaon jig-jig ka dieu, make jeung datang ka Curug Getih. Hayang paeh atawa naon? Yeuh Nyai, daripada cicing di dieu tiris, yuk urang ka guha imah akang. Hayu, hayu. Di imah guha mah bisa reureuh. Amirah anu ngadenge yen eta teh jelema cengkat ngasongkeun leungeun ka ieu jelema, tandaning satuju kenapa ngajakna. Geus kitu mah si Barkas nungtun Amirah asup ka guha anu aya di tukangeun curug. Daeta bae asup ka ieu guha teh kudu katinggal heula ku cai anu nyurug. Mitra kaum dangu, blus ieu do jelema asup kana lawang guha rada saseleket. Liang guha ngan saawakeun. Amirah dicekel leungeuna ku si Barkas bisi labuh cenah. Beres ti dinya beras ka lawang anu gede tur bisa leumpang nangtung. Estu genah pisan. Jalan legana sameter, ari jangkung naliang meh kana 3 meterna. Bulat beulit loba pengkolan aya kana 10 pengkolanana. Amirah galecok dina hatena. Ku bisa cenah ieu nugaran guhana anu sakitu tarahal ku cadas jeung batu. Biak pengkolan anu ka 10 anyog kana lawang anu dipantoan ku kai. Wawag pisan.
Depok si Barkas nyarita. Nyai, tuh, geus nepi ka imah Akang. Akang ngahaja masang damar rada gede, ngarah caang. Ari anu tadi mah di jalan mah cukup ku damar leutik. Asal reyem-reyem bae, sanggan ulah poek maredong teuing. Yuk, urang asup ka imah Akang. Bray, panto dibuka ku si Barkas. Nah, atuh. Amirah olohok mata si meuteun, olohok kembang kadu. Breh, kumaha bae imah sakumaha ilaharna. Lawang anu tadi minangka panto pagar imah. Aya halaman minangka teras di ieu imah guha. Barang sup ka kamar hareup, aya bangku tina kai ngahaja dijieun keur diuk tamu. Saterusna asup ka jero rohangan, lega tempat ngariung. Sidik baheulana ieu markas tempat babadamian anu bisa ngumpulkeun jalma anu aya kana ratusna. Terus ka jero ya dapur jeung kamar khusus. Tempat sarena tina papan kai. Amirah dibawa ku kulingan ti kamar hareup nepi ka pangtukangna. Aya kamar mandi anu dijieun rapih. Tur cayina ngamangpaatkeun cai nyusu anu nyurug dina sela-sela batu. Tah, ieu imah Akang. Sok ayeuna mah urang ngagaringkeun baju anu bararaseu dina hawu tuh. Akang geus naheur cai tadi samemeh init ka lawang guha. Sok kadinya sing jongjon ulah nepi ka kabulusan. Ke urang masak ngan hampura di dieu mah moal aya jangu anu disebut dahar teh diwati dahar daging mencek atawa daging careuh geus mang taun-taun. Akang mah tara dahar jangu. Bari nyarita kitu teh, Barkas cengkat gap kana peso balati nyebit daging mencek anu masih ngagantung meunang nyisit kulitna. Pok deui bae manehna nanya ka Amirah. Ngaran nyai teh saha jeung ti mana? Jeung naon sababna pangna nepi ka lebah dieu? Akang rada hemeng. Aya awewe kukurubutan ka ieu leuweung. Darak-dak bae atuh Amirah nyaritakeun segala rupa ngeunaan dirina jeung kulawargana. Teu aya anu kaliwat, paya anu disumput-sumput. Balaka satarewelena ditungtungan, pangna dirina nepi ka asruk-asrukan ka ieu leuweung teh bakatingku kapeurih ati, nanangan lara tungara, balangsa kadungsang-dungsang bae dituna manehna hayang beunghar cenah. Tah kitu Kang. Hirup abdi teh, ayeuna Kang Barkas naha teu aya maksad mulih ka lembur. Pan ayeuna mah parantos aman, moal aya nu ngudag-ngudag. Goromolan parantos pada insap, tur tobat, TNI oge, moal ngudag-ngudag teras, ari tos kitu mah. Amirah mereka mandang ka Barkas, anu keur jongjon ngeuritan daging mencek, beuleumeun, bari pok manehna nyarita. Amirah, Akang mah dibawa ka dieu ku majung bapa teh tiba heula ti leuleutik cenah harita keur umur 3 taun numadak Akang mah teu kungsi ngalaman lila hirup di lembur mana komo kudu sakola ciga bacur mah tapi Akang sakolana di leuweung ku majung bapa guruna oge meunang didikan itu jeung ieu ti anak buahna bapa anu rata-rata baroga pangaweruh, aya ustad, aya ajengan, malah teh saeutik ahli politik jeung rea-rea deui. Dieu guha teh jadi tempat nyusun strategi pikeun ngalawan ka pamarentah harita. Indung bapa Akang jeung anak buahna tos palastra kabeh. Daya anu nyesa, Akang hiji-hijina anu salamet, anu teu hayang masrahkeun diri ka TNI. Bae. Akang maka jen hirup kieu bae di dieu. Sigana nepi ka Akang paeh di dieu. Ieu imah guha jadi kuburan Akang jaga. Moal aya anu nganyoankeun, paling-paling oge Amirah anu nyaho. Barkas nerangkeun ngeunaan dirina anu meh teu nyaho kayaan di lembur ayeuna. Teu apal kayaan negeri sabadana pemberontakan goromolan harita. Malah sakalian butuh keperluan sok megat anu sakalian ngaliwat ka ieu leuweung ku cara disingsieunan lamun geus disangka juri mah jelema sakalumpat lampet
ningalkeun harta bandana. Mitra kaum dangu, laging mancak anu menang ni Iran, saterusna dituna dina seuneu anu ruhay. Atuh, pugu bae matak pika bitaeun. Narajang ninggang ka Amirah anu geus lapar, geus hayang sakop-kopkeun bae kana eta sate. Sok tah, Amirah, bari dibeuleum, bari dikeureuyeuh bae. Hampura di dieu mah moal aya zangu. Tah gede-gede zangu, uyah ogengan ka Riza eucik deui. Tah, sok beuleum daging cocolkeun bae kana uyah. Barkas nyelang, nitah ngadahar daging anu meunang meuleum. Diuk anekak yang harupan hawu disangan kudamar anu minyakna cenah tina buah kaliki anu garing terus dibubukeun. Malah cenah eta buah kaliki teh bisa dipake ngagoreng. Lamun aya katelna mah ieu kabeh memang mangrupa pangaweruh kumaha carana hirup di leuweung. Lumatak teu ngarasa susah lantaran sagala anu diperlukeun sagala nyampak di leuweung ari sekadar keur beuteung mah. Nuhun Kang, ku abdi ditampi sagalupi kasayaan Akang. Upami teu aya Akang, tada teuing panginten. Abdi kebulusan di sisi walungan, boa-boa tos dikerekep mau, tapi da abdi tos pasrah, top badak top mau, mangga teh teuing. Ceuk Amirah, bari semu anu lapar naker, da eta bae kop deui kana daging mencek anu sakitu seungitna. Mencek anu lintuh dagingna anu selap gaji teh bisa dipake hirup sabulanen ku barkas atuh gajihna sawareh dipake minyak keur nyaangan eta guha sajabana minyak anu dijieun tina buah kaliki. Sok Amirah sing wareg loba keneh tuh kurang mah urang ngalah deui, malah lamun perlu urang ngalah hayam kasintu isuk pageto mah. Di dieu mah loba pisan ngancan di alas teh keur naon da daging mencek loba keneh jeung kararagok ngan ukur sapoe dua poeun rencet meuning ngala anu gede. Kang, ari ngala mencek kumaha diboro dieurat eta napi kumaha? Amirah nanya bari mencrong ka barkas seuk disidik-sidik mah kasep barkas teh awak jangkung badag ngeusi dina dada bala kubulu pon kitu deui dina pipi jeung luhur bibirna gado geus puguh bukna anu panjang ngarumai anu irahaeun mangi gunting atawa pesa cukur atuh ngan teu bae disebut Tarsan. Pabari pangbabarina ngala mencek mah pasosore tunaan bae kurupuk dina sayangna teang isuk-isuk pasti leuleus. Cik Barkas, kutan, kitu carana teh? Amirah, can ngartiin, di mana di leuweung kitu anu jauh ka lembur make jeung aya kurupuk? Enyak itu, komo ngala kulit maung mah, pang babari-babarina. Nyengan bae nyeret tilu siki, tuluy dianyam diuntunkeun, dipake pecut. Tah, maung keur nagog, cingogo, buntutna pincak di tukang. Cepret awakna satarikna. Tah, pan maung nalumpat kulita merasa tinggalin. Cek Barkas bari ditungtungan ku seri. Ku Amirah can kahartian. Malukannya bae meren. Daeta bae. Ngan colohok melong. Te iya seri. Cek na pikirna Barkas. Cena iya awe teh ongko hirup di jaman now. Tapi lumayan. Oon. Lada telat mikirna. Lain. Amirah. Tadi nyebut-nyebut hayang beunghar. Nah abad lumbat ke tempat anu zakir hara-hara unana. Maksudnya rek naon, rek munyung, rek nangan harta di setan atau wakumaha. Barkas nanya ka Amirah anu ditanya rada era. Bari ngeluk tungku mayana ngajawab. Muhun Kang, abdi hayang beunghar bios harta ti jurig oge. Abdi tos bosan hirup kie, liek eweh ragap te ayak. Cing, manawi lebah mana lamun abdi kedah tatapa palih mana Kang? Yeuh Amirah, cing hirup teh ulah kalangsung mage jeung rek munjung muja ka setan siluman. Akang maungal poe ditawaran keur naon? Piraku akang anu hirup di guha mage jeung hayang mobil Hammer atawa Cadillac. Akang teh bingung di mana neuleuna, di giwing,
dikelek dibawa asup ka guha, moal moal cek akang. Tah, pek bae bikin ka batur. Barkas nyeritana semu anu teu panuju kana sikap Amirah. Kang, ieu mah lain ukur heureuy. Pangna abdi asruk-asrukan teh bakating ku hayang beunghar. Bae abdi mah rezeki ti setan barakasakan oge. Omat Kang, abdi tulungan pamiperyogi ayeuna keneh. Penting ayeuna abdi siap nyebakeun diri ka jin siluman. Amirah keukeuh. Lamun nya kitu tempatnya teu kudu jauh. Tuh, cik, asup ka kamar anu itu. Anu pantona dipake ngagaringkeun kulit mancek. Pek, lamun nya mah kuat. Ngahaja ku akang aja tempat teh keur maranehna betah di dinya. Lamun mah Amirah engke panggih hayang naon jeung kumaha carana. Pek bae. Turutkeun. Lamun Amirah kuat sajam we cicing di dinya pasti bakal hasil. Barkas nyaritana bari nuduhkeun ka kamar anu aya kulit mencek dina pantona. Di tempat maranehna diukma ngan kahalangan ku gantungan pakaian Barkas anu ngahaja digantungkeun make tihang tina dahan kai. Amirah semu bunga lantaran geus rek nepi kana naon anu dipikahayang. Aduh geus kitu mah maehna cengkat bari pokna. Kang, tong dilami-lami ayeuna keneh abi anteur ka kamar itu. Bener-bener tekad Amirah geus buleud, geus leungit dikasieun. Nya, can aya bejana cenah aya jelema pae dihakan jurig. Ting lamun anu munjung mah Barkas nantung bari mawa damar keur nyaangan di kamar. Sekadar nyaangan anu rek cicing mujas medi. Lamun geus merenah maehna rek ningalkeun Amirah sorangan di jero eta kamar. Aya naon-naon akang ditanggung jawab. Cing lamun ngarasa teu kuat panto kamar aya di tukangeun anjeun. Buka bae terus lumpat ku akang diawaskeun ti dieu. Geus kitu mah reket panto kamar dibuka brai kacaangan. Ku damar anu dibawa ku Barkas. Sidik kosong molongpong kan bau hapeut taneuh anu geus lila tara kacaangan komo kapanasan. Geng Amirah diuk dina samak butut anu geus dihakanan ku sireum jeung rinyu. Lios bae Barkas kaluar ti kamar anu poek mongkleng. Aya kana 10 menitna manehna ngahuleng di dinya. Teuing kumaha? Bet aneh bin ajaib, kamar anu tadina kosong teh bet jadi leuweung. Anu kumanehna kungsi kasorang malah aya leuwihna. Bararau bangke tina rungkun gajleng aya maung anu kacida gedena siga anu lapar torojo deui oray sanca ceuk dina pikirna kop teh teuing maung oray rek mergasa diri aing mah geus kagok ieu maung teh ngan ukur ngaletakan kana beungeutna pon kitu deui oray ngagilisir kana lahunan torojo deui aya jelema awakna pinuh ku getih jeung bauna lain dikira. Amirah teu kuat nahan bauna hampir ongkek. Keur kitu kadenge sora segala rupa anu ceurik kabangingik. Kanyinyirian, terojo deui aya aki-aki bongkok mamawa iteuk ngareret ka manehna semu pikasieuneun pisan. Bari pok manehna ngomong. Keuning aya jelema di mana-mana. Jeung rek naon ka dieu hayang paehna geus bosan hirup maneh teh hayang jadi eusi peujit kukutan kuring nya bau-bau yap ka dieu geuris milaur aki ka ciriisa saha maneh jeung hayang naon ieu aki-aki nanya nyentak bari molotot
Hei, jelema lieur, jawab sia. Kuring Amirah, kuring tibeulah kulon ka dieu ngahaja rek nyebakeun diri. Kuring hayang beunghar. Cek Amirah singget. Kudan hayang beunghar. Hayang loba duit maneh geh. Hayang kubalagu ka bina-bina ria. Memang na aing teh bang itu magei jeung mencar ka kuring. Cik, aduh ya jeung mikir. Belum jasa kacida. Banyak anu geus jagir reyona magei jeung hayang dunya barana. Bener mani makalang yuk nyai. Cing mikir aja. Nadeh siun doraka mani jeh. Lior siya. Cik iya aki-aki gitu nateh bari amek pisan. Anu saterusna Amirah beak karep disiksikan. Hei siya aki-aki. Montong kalaka mapagahan. Rek mere atau moal. Lamun rek mere jalan kudu ayeuna pisan. Lamun moal kuring rek haluar. Cacap nyarita gitu. Jeleng. Aya anu nyamar kana awakna ngan hiup jebrot awakna ayo anu najong tanggal kana beuteung napisan bangkieung Amirah ngagaleong nahan ka nyeri tuh manusia awewe kieu mah kudu diwara kudu diwara cek eta anu najong geup deui kana buukna ngajenggut satakerna. Awewe kurang ajar sia. Aing awewe sok sanajan siluman. Aing satia sia kasalaki. Nah hari mana salaki sakitu bagena sia. Dihianan jepangnya lewengke. Mitra kaum dangu Amirah pada nyiksa tisirikna dialung boyongkin. Saingat manehna anu nyiksa teh di golongan bangsa jin awewena aya kuntilana kalong wewe sundal bolong anu lobana aya kana puluhna rumpuyuk Amirah kapayahan teu inget di bumi alam tukung silila tukung silima menit manehna geus inget deui awakna karasa tiris si horeng manehna geus aya dina cai anu nyurug awakna kabulusan manehna maksakeun hanyat diuk dina batu bari cingogo. Awakna genteul nahan tiris jeung lalinu. Sabot keur nangkep tuur, kagigireun aya anu ngagilisir, karasa aya anu marengan diuk. Amirah, maneh mah teu gableg polo. Hayang beunghar menta ka dieu. Yeuh, Amirah, moal bisa deuleuh. Lamun hayang diwara sia meunang, jelema doraka kalangsung. Amirah, reret sia sakeudeung teteup beungeut aing pokna atuh barang direret ieu makhluk buuk ngaring kiwik ngarumbay kana beungeutna anu burahay ku getih huntu rangeteng rek sapisan ngarekep dirina Amirah gancang cengkat mireungeuh anu rek sagep-gepeun ngegel kana beungeutna Amirah usaha satekah polah ku jalan nampiling ka ieu makhluk keuna pisan kana beungeutna. Ieu makhluk leuwih bedas ngan kerewek bae kana cangkengna. Aya anu newak bari kelawang bae dialungkeun bari pokna. Ka bangsa aing sia menta hayang beunghar. Tapi sia mah jelema licik kana rizkina sia hayang. Ari nu dibikeun ka aing ngan cikopi pahit deui, cikopi pahit deui sia. Ilit sia lamun nya hayang beunghar menta sia kasih barkas. Kukuring geus dibikeun kabeh ka manehna. Ini beres nyarita kitu, Amirah dibalangkeun ti kamar ka tengah imah. Kudupruk kapayahan deui bae hareupeun si Barkas. Ku Barkas diantep bae saingatna. Meunang kana setengah jamna Amirah ngarengkol kawas anu sare. Mitra kaum dangu, nyah manehna beunta gigisik pepakean anu tadi karasa baraseuh. Balas dilelep-lelep kana cai dak dumadakan teu karasa baseuh. Garing saperti barang asup ka eta kamar. Ayeuna geus aya hareupeun Barkas. Bari pok maksakeun nyarita heran-heran oge. Kang Barkas, ngagening abdi teh betos aya di dieu. Pan abdi tadi disiksa aya dina cai curug di luar. Cik Amirah nanya bari semu kaget pisan. Tah, kitu Amirah. Lumajak tong maksa cik akang oge. Ayeuna mah sok ngasobae heula.
izuk berang urang teruskeun ngobrolna rah nyalse sarekeun bae ayeuna mah capek urut nandangan panyiksa uyuhan sakitu oge kuat ku akang di Bandungan aya kana sajam satengahna berarti bakal laksana Amirah beunghar teh. Barkas nita sagancangna istirahat bae cenah. Masih panjang lalakon, urang tuna keur poe isuk cenah. Mitra kaum dangu, isuk-isuk, hawa gunung karasa tiris, pon kitu di dijero guha, sok sanajan teu karasa tiris saperti di luar, tapi hawa anu asup tina liang hawa, anu ngahajap pikeun saluran ka jero, karasa tiis. Amirah ngadagoan beurang, bari sabisa-bisa migawe pikeun nyadiakeun dahareun keur manehna jeung Barkas. Asa kurang pantes sok sanajan keur nyemah oge, lamun boga imah hiji lalaki kudu kuprak-keprak sorangan. Puguh lamun aya mah pasakeun, meureun piraku make jeung teu dipasak. Nya antukna masak anu aya bae, nya daging mencek deui bae keur sarapan atawa keur barang dahar duaan harita. Keur jongjon ngeuritan daging, panto hareup guha muka. Barkas datang, beri rebo ku bebawaan. Tayohna manehna tadi init barang siar kaleuweung. Aya bebeutian bumbuahan. Pok manehna nyarita. Tah, Amirah pasak aya bebeutian. Ieu teh ku akang mah dipake gaganti sangu ngarah teu panas teuing kana beuteung. Ari ngandahar daging bungkul mah. Amirah tekungsi nanyakin kana eta dahareun ti mana jeung kumaha, da pasti lain ti pasar. Ngan ukur ngareret bari seuri, terus bae leungeuna antengnya opeso ngeuritan daging. Pok Amirah nyarita. Kang, jin anu nyiksa abdi teh nyebatkin. Lamun hayang beunghar cenah menta bae ka Barkas, da cenah geus dibikeun kabeh ka akang. Kumaha eta teh Kang? Amirah nanyakeun bari ngahaja diukna pindah ka deukeut Barkas anu keur mulak malikeun suluh dina hawu. Itunya, ieu Amirah, pangna akang embung ningalkeun ieu tempat lantaran ti saprak akang ngabebenah ieu guha 5 tahun ka tukang. Keur nugaran cadas jeung batu pikamareun anu tadi gorehel manggihan batu anu harerang ngagareunclang jeung rea-rea deui batu anu pacing buricak siga anu aya emasan ieu guha ku akang dibebenah anu sakileugana meh unggal juru batu jeung cadasna lain saeutik anu kudu dikaluarkeun nya kalolobaanana mah dipake nguruk jungkrang ka lebah wetan dipiceun lebah lawang hawa ventilasi. Ngan batu anu harerangna meunang milihan ku akang di kalungan. Diteuneun di kamar khusus. Akang ngahaja nyeun kamar keur gudang. Bisi Amirah yang ningali yu. Hayu gerak. Barkas nyeritakeun ngeunaan pamanggihna anu saterusna ngajak Amirah ningalian peperinianana. Geus kitu mah duanana cengkat muruk ka hiji tempat. Brai pantona dibuka, breh. Tumpukan meh ribuan karung ditumpuk nyusun rapih. Barkas muka tali hiji karung bari nyokot aya kana 5 guruntulna batu anu cek manehna aya emasan. Geus kitu mah duanana kaluar deui ti eta kamar. Amirah meh teu percaya kana tetempoanana. Lamun teh mah eta batu aya emasan terus aya jalma anu bisa ngolahna sakurang-kurangna sabara kintaleun emas tina ribuan karung anu sakitu numpukna. Geus tong dilihat teuing bisi anu nungguanana kaburu datang. Cik Barkas bari ngajak sagancangna kaluar ka Amirah. Mitra kaum dangu, batu anu aya kana 5 guruntulna dibawa kana caang ku Amirah ditinggalian diimpleng diulak-ilik nyaan lain ukur cik Barkas. Mayana oge bisa ngayakinkeun yen eta cadas jeung batu teh bener-bener pating buricak herang sidik aya emasna. Kang, leres pisan ieu batu teh aya emasan. Kumalamun enjing abdi nyelang heula ka kota, urang tingalikeun ka tukang emas. Nya upami diolah mah sanes lumayan.
tina sakilo batu jantan sagram emas weh, emas murni. Itu anu numpuk di kudang parantos sabaraha kiloan emas. Kupangaos emas ayeuna akang tiasa kaya raya, akang tiasa linyih di kota, ngalih ti dieu bari tiasa hirup senang. Amirah boga karep jeung pangharepan anu sagancangna hayang geura ka kota nepungan toko emas. Tah, ayeuna agang laksana hayang aya batur pakumaha. Geus mang taun-taun hayang aya batur anu sarusia. Cik, isuk init ka kota bawa ieu contona, tanyakeun ka toko emas kalawan make syarat. Make syarat, lamun Amirah ngabocorkeun ieu rusia ka batur, komo lamun kanu berwajib atawa sing sahabae, Amirah moal panjang umur. Init dibarengan ku jin aya kana puluhna anu nungguan ieu batu anu tadi di kudang. Cohagna lamun Amirah teh jujur, tong gede harepan hayang beunghar jeung akang bakal cilaka. Kumaha sanggup? Barkas nyin perjanjian jeung Amirah. Kanggo naon atuh Kang? Abdi teh jujur ka akang, sakitu akang nyaahna ka abdi. Moal atuh Kang, abdi janji sumpah moal bade hianat ka akang. Amirah sajujurna nyarita ka Barkas. Syukur lamun kitu mah. Tah, isuk mah jung geura init ka kota. Ngan ulah beurang keun bae, da akang geus nyiapkeun tutumpakan keur Amirah anu bisa sagancangna nepi. Tong hariwang dibarengan ku jin anu loba, Amirah moal karasa cape lumpang jeung bakal gancang. Akang oge lain teu hayang tibaheula ka kota ngajual ieu batu. Ngan syarat cenah ceuk bangsa jin, lamun ditinggalkeun jauh di lana sapeuting oge, ieu barang anu rebuan karung bakal leungit atawa robah jadi tanah biasa deui. Kitu tah, lumajak kudu boga batur anu sarusia. Barkas neruskeun deui nyaritakeun ngeunaan eta batu. Bisa kartiku akal lamun gunung anu di jerona aya guha panyumputan Goromolan teh memang cadas jeung batuna aya emasan. Mangkaning di kali anu sakitu jero jeung legana. Mokaha mang taun-taun teu kapanggih ku jalma sejen lantaran can pernah kasabaku sing sahabai. Mitra kaum dangu, hawa leuweung karasa tiris dibarung ku angin anu ngoyageun dahan jeung dangdaunan. Sora cai nyurug ti curug getih, hawar-hawar kadenge ka jero guha. Manuk recet patinggal leber motah ti dahan ka dahan anu sakapeung milepas hibar jauh. Mang taun-taun sigana ti mimiti aya ieu alam ngan kitu jeung kitu, leuweung masih keneh asli tur asri. Moal aya anu nyangka lamun di jero ieu gunung di jerona geus gorowong dipake nganyar hiji lalaki anu samemehna dijadikeun panyumputan komplotan gorombolan anu lain ukur saurang dua urang sabonoroyotan anak incu caricing didinya nepi ka kudu mungkas ajal beak palasra ku tantara dibinasa didinya lebah curug getih. Saurang lalaki anu kiwari umurna rek maju ka 60-an, hiji-hijina anu salamat hirup nyorangan ngan ukur di baturan ku jin siluman anu geus talu ka manehna. Malah dina hiji waktu kungsi aya konferensi jin tingkat tinggi di Curug Getih. Ayanya itu konferensi tingkat tinggi jin. Aduh. Urang teraskeun. Para jin anu aya di dinya kabeh pada sapamandegan yen Barkas diangkat jadi rajana anu ngawasi di eta curug. Anu watak Barkas betah bae hirup di dinya. Rupaning pagawean bisa dibantuan ku jin siluman. Nganya eta we teu bisa dititah meuli uyah-uyah acan, manakomo lamun dititah meuli beas. Era cenah
anu paling embungeun mah jin teh lamun dititah nganyuk. Karunya cenah bisi hese nagihna. Harita oge di jero guha keur aya gempungan antara Barkas jeung para jin. Perkara batu anu aya emasan anu rek dibawa ka kota ku Amirah. Hei, sakabera hayat kuring ngumpul-ngumpul kuring rek aya perlu ka sakabeh anu aya di dieu. Aya saurang jelema siga kuring, hiji awewe ngaranna Amirah, pipamajikaneun kuring. Kamaraneh anu kungsi nyiksa Amirah di kamar, ayeuna kudu kahareup, kudu menta dihampura. Sanggeus kitu kabeh kudu nyembah saperti maraneh, kabeh nyembah ka kuring. Sebab ieu bakal jadi ratu anu geus ngarasa nyiksa ka Amirah. Hayo sagancangna kahareup. Barkas anu geus diangkat jadi raja di ieu leuweung biantara karahayatna, atuh geus kitu mah jin ibrit, generewo, kuntilanak, pocong jeung anu sejena sagancangna kahareupeun sang raja bari cedok nyembah ka Amirah. Amirah anu teu bisa ningali kana kaayaan jin rahayatna Barkas sakali ieu bisa ningali ku pangawasanna sang raja. Gebeg Amirah ruas anu lain lumayan. Mireungeun bangsa jin siluman harita aya anu mangrupa jelema biasa, aya anu siga hewan, aya oge anu teu puguh bentuk, malah aya anu siga haseup ngabelegbeg jeung rea-rea deui horeng geuning di eta tempat teh pinuh pagiling gisik jeung Barkas atawa jeung Amirah di eta guha. Hampura Kangjeng Ratu, abdi sambah bahan-bahan barang dos kumawan tun kasalira. Hari manawi teh sanes bibejoan Kangjeng Raja. Sareng ngadeui atuh Kangjeng Raja teh maparin ibar tika anggangan bade kasumpingan tatamu agung. Amirah ngan bati Allah kumang kadu mireungeuh ieu kaayaan. Si horeng dirina geus dibewarakeun cenah pi pamajikaneun Kangjeng Raja. Dina jero pikirna ngagerentes, untung cenah harita diakukeun kitu, kamanehna moal aya anu wani ngaganggu. Bari pok manehna nyarita nemalan ka anu menta dihampura. Kuring oge sarua menta dihampura ka sakabehna lantaran geus kumawani asup ka ieu nagara teu make tata krama taya duduga peryoga. Muga-muga urang sakabehna bisa hirup babarengan turta kaya kuciwana. Amirah nyeritana tatag pisan kitu nate bisi maranehanna ngukur maknya rek diangkat ratu teu bisa pidato hareupeun rahayatna bisi raja benu. Saterusna beres dilubarkeun tina kasalahan rahayat jin masih keneh ngaliud minuhan guha. Anu saterusna Barkas sang raja bewara deui. Rahayat kuring anu opat anu aya di hareupeun ulah balik nyaeta kuntilanak, pocong, generewo jeung sundel bolong, cicing, tongkam mana-mana. Sajabana tinu opatan kabeh bubar, kudu balik ka tempat sewang-sewang. Cek raja atuh harita keneh pada-pada arinit pating laleos. Ningali kitu Amirah ngarasa soak. Malah ayat sawarehna jin balirek ini teh mulang na teh make jeung molototan. Aya oge anu ngabrenyengan, malah aya anu bari noyang ngiceupan sagala bari gugupai ka manehna. Beres kabe bubar kari nyesakeun anu opatan, Barkas nyampeurkeun kanukeur Dariuk semu anu aya kasieun. Pedah marehna kungsi nyiksa Amirah. Pok Barkas nyarita, "Yeuh, rahayat kuring anu opatan, kuring rek mare tugas ka aranjeun marangan ratu ka kota. Aya penting initna tengah peuting. Usahakeun datang ka kota waji subuh. Sabot ratu Amirah ngalaksanakeun pagawean anu maraneh kudu ngawas geunti kajauhan. Kade, ulah rek caliwura. Lemongkeun diri maneh anu sabenerna. Bisi hareang jajan di kota pek bae. Saakal-akal maraneh wayahna moal dibahanan duit.
Ari maksud Amirah ka kota rek nanyakeun ka si engko hok cai perkara batu anu meunang maraneh ngalah sugan wae bener aya emasna. Tah, lamun bener aya emasna urang jual supaya rahayat kabeh boga duit. Kumaha kaharti? Barkas nanya kanu opatan, kahartos kahartos senameh bareng. Anu saterusna Barkas nanya deui. Kunci, kunci. Lamun maneh boga duit rek naon? Jeung rek meuli naon? Raja nanya ka kuntilanak. Upami abdi gaduh artos seueur mah bade ka salon, ieu tos bimal hoyong dikrimbat. Sareng ieu hoyong ngicalkeun jerawat. Sanggam anu ngadongeng mah cenah jerawat teh bager kapendem. Mohon abdi teh aya karep nindeun tresna ka cep ageung anu ganteng tapi teu ngalayanan. Rajin pikayaan ku Kunti. Alus, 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 alus. Rajin teh sok rupa-rupa teh ajuh Kunti. Ari maneh pocong, saupama ieu batu teh payu jadi duit, maneh kabagian gede. Rek dipake naon? Abdi mah bade nyimpang ka toko, bade mesir kain bodas. Ieu parantos kalalotor tiras malam mingguan kamari. Amang ani plek dina luhur kuburan. Anu anyar gene. Jajan wae pinuh ku tanah beureum. Abdi emut kana lagu Inka Krisi jarang amisir. Geuning anu kieu teh. Bulan madu di atas kuburan. Hanya kita berdua. Wah. Siapa rupa-rupa cing jeung jadi jagara. Ayeuna giliran senal bolong. Eh, salah. Sundal bolong boga duit rek balanya naon. Hami mah bade ka rumah Zaki. Pantia jadi rawat bade lalano. Ieu tongong diantep bolong. Yo karaos remen lebet angin. Kicu tah raja. Ari maneh geuna rewok. Lamun barang boga duit loba rek dipakena naon? Barkas nanya ka anu pang bedaguna. Ari jos halal jagui jeh. Geuna rewok malik nanya. Heeh. Duit halal pan urang rek ngajual batu anu aya emasna. Anu sakedeung deui rek dibawa ka kota. Oh, boya eca halal. Tah. Ubah biar dosa halal. Ku abdi bade dianggo biaya sekolah. Bade dianggo biaya kuliah. Aduh sapalina bade dianggo sodako jariah. Teras bade dianggo ngawur ka pakir miskin. Kitu oge ubah biar dosa halal. Tapi bumi ardes kengeng korupsi mah abdi moal nambi mangga bae kang raja bili bade dianggo hura-hura. Alus tah pamadegan teh. Ya oge genderwo bisa mikir panjang. Barkas mungkas catur bari anu opatan rahayatna diteuteup leleb tandaning manehna nyaah ka rahayatna. Amirah anu titada di saregep ngabandungan ngan ukur bisa seuri jeung seuri mireungeuh ieu jin anu opat geuning karep jeung kahayangna teu beda jauh jeung manehna teu beda jauh jeung manusa abong marahna diciptakeun kudu maka wasa sarua kudu ibadah jiga manusa. Tamat mitra, alhamdulillah parantos tamat cag. Ieu carepon urang cekapkeun dui ka dieu, insyaallah dina sejen waktos mudah-mudahan urang tiasa ditepang dangukeun deui sareng carepon dina judul anu sanes. Hatur nuhun, hapunten anu kasukun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com